anggang nu renggang ancal-ancalan mun hayang nyorang mentas nasa sakrawayan karena kamalir mipir gawir nulung kawing mata gering sigana urang dinyamah engis biasa jalan nanyak mudun barala teu dirasa usaha sama rajin eueuh rajin aya pakasabana teu karuhan nu muruhan saparan-paran ari milik jalma leutik imah dipinding ku ilik listrik mawat ngetit murung ngadua titik listrik jadi barang antik pagawean buruh tani nyari rezeki anu murni nginyeman teu wani komo ladang teu uni najan nyumput moal buni nu penting ngancik hariring nu jadi tilam ka eling untungna boga haleuang narawang nu bakal datang narungkun di suku gunung imah nu anggang nu renggang ancal-ancalan mun hayang nyorang mentas nasa sakrawayan karena kamalir mipir gawir nulung kawing mata gering sigana urang dinyamah engis biasa jalan nanyak mudun barala teu dirasa usaha sama rajin eueuh rajin aya pakasabana teu karuhan nu muruhan saparan-paran ari milik jalma leutik imah dipinding ku ilik listrik mawat ngetit murung ngadua titik listrik jadi barang antik pagawean buruh tani nyari rezeki anu murni nginyeman teu wani komo ladang teu uni najan nyumput moal buni nu penting ngancik hariring nu jadi tilam ka eling untungna boga haleuang narawang nu bakal datang ari milik jalma leutik imah dipinding ku ilik listrik mawat ngetit murung ngadua titik listrik jadi barang antik pagawean buruh tani nyari rezeki anu murni nginyeman teu wani komo ladang teu uni najan nyumput moal buni penting ngancik hariring nu jadi tilam ka eling untungna boga haleuang narawang nu bakal datang